muslimat, hayu urang salat berjamaah maghrib. Estu kewajiban urang keur di dunya, kanggo pibekeleun urang jaga di akhirat. Anu ngalanggengkeun salat berjamaah, meunang lima rupa kauntunganana. Hiji dileungitkeun kapakiranana, dua dileungitkeun siksaan kuburna, tilu dibere buku tikatuhuna, opat bakal ngaliwat kana cukangna. Cara kilat nyamber bawa ning lepasna, lima tadi hisab asup kasawarga.